Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Alhamdulillah minai waktu surang saya tiasa ngempel sambil belajar bersama olahraga manfaatkan waktu kultum kuliah 7 menit pada sholat berjamaah subuh. Bapak-bapak hadirin rahimakumullah, ngalanjutkeun hal kamari parantos dugi kana ruku nya. Kumaha carana takbiratul ihram, kumaha carana ayeuna ngadeg pas menuju enten salat wajib dan salat sunat, kumaha carana ruku, terus i'tidal. Nah, ayeuna lajengkeun kana hal-hal anu sanesna harus praktis wae nya. Kemarin kabahas arit perkawis ruku, tadina ruku urang berarti kedah tumakninah teh kedah tenang, kedah tentrem, teu kenging dina ruku teh urang ngaraos tidak nyaman. Ketika ruku kita tidak nyaman, maka ada apa dengan ruku kita? Semakin lama ruku itu semakin nyaman seharusnya gitu. Semakin lama ruku maka akan semakin rileks. Upami semakin lama ruku kita semakin sakit pinggang, tetapi meureunana semakin paragel. Maka pertanyaan teh ruku kita berarti ada yang salah. Kenapa? Karena hakikatnya ruku itu ngabatak beberapa otot-otot bagian pinggang. Nah, hikmahna dina ruku. Terus dina ruku jangan sampai kita menekankan karena pinggang, tapi justru kegiatan ruku teh ditekankeun, dititik beratkeun karena tangan. Nah, salib, gambarnya salib. Antar kita berarti langsung nyambung karena sujud gitu. Nah, jangan sampai kita teh hanya seolah-olah ditekankan karena cangkeng gitu ya, cangkeng. Kamu tekankan karena cangkeng, nunahan cangkeng semakin lama akan semakin sakit. Tapi harus ditekankan karena tangan. Nah, jadi akan terasa nyaman rata-rata ayeuna gitu ya. Semakin lama akan semakin enak kalau ditekankan karena tangan. Nah, santosna ruku langsung i'tidal. Sami Allahu liman hamidah. I'tidal aya 2. Aya nu model kieu populer di Indonesia. Aya sami Allahu liman hamidah. Jika seperti ngadeg deui. Nah, kunaon dilugikeun maksudna supados kita tidak entong salahkeun batur gitu nya. Tadina kitabna memang ada keutamaan nama sami Allahu liman hamidah. Utamana kieu langsung sapertos ketika sedang berdiri biasa deui. Naon sababna eta jadi utama? Sebab urang dijamin moal gerak-gerak. Upami kieu mah sami Allahu liman hamidah, taek mungkin gerak. 1 2 3 maka urang teh batal. Upami dugi ka 3 kali gerakan. Jadi lamun kahandapkeun langsung diam. Sami Allahu liman hamidah plek. Tos oke jadi sekali. Jangan sampai kieu goyang-goyang terus tah. Goyang-goyang kieu berarti batal salatna. Sebab lebih dari 3 kali gerakan teras ieu dugi kana sikunya. Tah mun kieu mah gerakanna henteu. Teu kana ieu mah gerakan engke kieu. Nah, kieu mah berarti batal sebab siku ge gerak. Nah, entos i'tidal teras sujud. Dina sujud Bapak ningali seringnya anu sujud eta teh sok didahulukan ku tangan. Allahu Akbar. Tah sok aya kieu heula. Nya. Nah, padahal menurut anjuran beberapa sumber yang Bapak baca, sujud itu dahulukan lutut gitu. Allahu Akbar. Nah, kieu heula. Nembe tangan nya. Nah, tos tangan nembe sirah, nembe tarang. Nah,
Kitanya jadi lamun beda nyetena naon da mun teu pati jadi diperdebatkeun eta. Cuma anjuran anu Bapak pernah dibaca beberapa sumber termasuk kitab kuning, ya Allahu Akbar teh lutut teh lah Allahu Akbar. Ieu terus tangan terus tarang. Ya. Nah, kumaha lamun nyeri mah teu naon Bapak ge kadang lamun keur kalingsir sok tangan heula nya. Da teu biasa kitu nahan teh langsung kitu heula. Nah, lamun keur nyeri misal teh nyeri cangkeng teh nyeri kumaha nya. Nah, teu naon. Cuma anjuran menurut kitabna diutamakeun tur heula terus tangan terus ayeuna jidat nya. Teras pas nuju sujud pami ningali dina gambarnya eta berarti posisinya dari kepala ke bujur gitu lah, ke pantat teh lurus gitu kisaran 60 derajat gitu nya, 60 derajat ya kalau nggak salah gitunya juga bisa salah eta teman-teman masalah derajat nama. Nah posisinya dari mulai kepala lurus, yang ditekan sebagai penahan lagi gede ya tuh itu naon boleh numpang kacai. hah Itu boleh numpang kacai. waduh perebut kacai. Nah pas sujud anu nahan jangan terbalik. Banyak dalam kenyataannya ketika sujud anu nahan adalah tangan ya. Jadi seolah-olah jidat mah hanya antal saalit ditahan ku tangan. Semakin lama maka akan semakin berat lamun ditahan ku tangan. Ditahan ku tangan mah jadi ieu mah hanya kena saalit ya. Hanya kena saalit jidat mah. Nah, yang benar posisi sujud itu selama sujud itu ditahan ku jidat. Nyeri cenah anu teu biasa memang pasti ada perasaan pusing, tapi kalau udah biasa mungkin teh justru akan terasa ngemplong ketika duduk setelah sujud. Sok cobiannya. Jadi ketika sujud itu bukan ditahan ku tangan. Bapak pernah lihat eksekutifnya, ya eksekutif kelas menteri lah. Itu sujudna justru hanya netelkeun hungkul kopeah. Nah, kopeah. Jadi karena kopeah hungkul neukeun teh. Tuh. Tarangna teh teu kena. Pangambungna teu kena. Jadi hanya kopeah kena saalit teh ge. Ketika imam sujudnya lama, kelihatan gelisah. Gelisah sebab kunaon? Sebab ditahan ku tangan. Ku tanganna semakin lama semakin berat. Jadi ketika sujud itu tarang kudu kabuka. Nah, ieu salah satu syarat sujudnya. Rukun sujud ketika kena kana lantai kana sajadah ieu nu bagian tarang jangan sampai ada nu ngahalangan walaupun rambut satu lembar itu teu kenging sabab belum aya ngahalangan berarti urang teh sama dengan sujudna teh kana rambut kana sajadah nya atanapi sorban teh kan dibawa ketika berdiri seperti kieu. Pas ketika sujud miheulaan nya kitu tah. Terus sujudna kana sorban. Menurut ulama, jumhur ulama itu tidak boleh. Kenapa? Karena sorban mah sanes sajadah. Begitu berdiri kaajak deui sorbanna teh gitu. Nah itu tidak boleh. Jadi kenapa sholat dianjurkeun pakai kopeahnya? Supaya maksudna rambutna kabelakangkeun. Tuh nya rambutna katutup. Tuh, karapihkeun ku kopeah. Upami ayeuna teu ngao kopeah, sok katingali mahasiswa-mahasiswanya. Jujur rambutna gondrong pas sujud teh dikieukeun tah. Oh, dikitukeun ku tanganna teh. Udah beres sujud, kapayun deui rambutna teh nya. Begitu mau sujud dikitukeun deui. Coba, berarti aya gerakan anu di luar salat itu. Maksudnya teh tangan bergerak untuk merapihkan rambut. Padahal tangan di bagian kahandap. Ya, tangan teh bagian kahandap, bagian keuna kana lantai mah diambo heula ngajagaaan tarang gitu.
Cuma itu lebih baik daripada henteu. Peminta berarti rambut ngahalangan, gitu ngahalangan karena anggota sujud. Ento sujud teras duduk di antara dua sujud. Nah, sabaraha macem duduk di antara dua sujudnya. Tadi mah ngabijan dulu tur ya. Duduk di antara dua sujud. Pertama ieu. Nah, ieu menurut jumhur ulama sapertos ieu. Jadi kaki kiri dijadikan bantal, ya, bantal bujur. Nah, terus posisi kaki kanan sapertos kieu. Aya oge nu model kieu. Tah, kieu nya. Jadi kaki kiri ditumpuk ku kaki kanan. Tah ieu kumaha betul teu? Menurut sumber anu kuapa dibaca nu bener adalah kieu. Nah, kieu. Ieu ge aya contona cuma eta Bapak tidak tahu apa memang itu sumber langsung di ajengan-ajengan tertentu atau napi itu mah kebiasaan para makmum saja gitunya. Kan pasti mah yang ada sumber mana kieu tah. Terus duduk di antara dua sujud muka dua nah duduk tahiyat awal sapertos kieu sami tahiyat awal. Duduk tahiyat akhir kaki kiri dikakanankeun. Nah, tahiyat akhir. Ya, tahiyat akhir. Tahiyat naon bedana tahiyat awal dan tahiyat akhir? Tahiyat awal mah rakaat kadua, tahiyat akhir mah bisa rakaat katilu ketika maghrib, bisa rakaat kaopat ketika isya, zuhur, asar ya. Nah, terus tos kitu tosnya. Jadi duduk di antara dua sujud patos gitu. Salajengna nu tidak kalah penting nyata posisi tangan. Posisi tangan ketika sedang tahiyat awal maka ieu teu kengke teh. Nya, teu kengke. Tapi posisinya sama dengan batas tuur. Ya, batas tuur. Tuh, batas tuur. Jadi dong dia gimana jika nangkep tuur ya mah dia nantinya. Jadi kita tuh. Terus ketika pas asyhadu an la ilaha illallah maka ia diangkat sepertos kieu. Ya, ieu sepertos mimna dina lapad Muhammad. Nah, ieu oge berarti posisina pas tuh. Pasnya entong ieu teh entong harup teh mun harup teh ki komo kieu lepatnya nya lepat teh versi Bapak karena sumber nu Bapak dibaca kieu gitu mun aya deui sumber anu lain nya luka Bapak belum baca anu lainnya. Nah kieu posisina jadi teras aya oge nu kieu teh nya nu digoyang-goyang geuning kan. Nah Bapak nggak tahu ya temannya. Jadi itu ada model namina teh salah satu ajaran tentu nage aya sumberna. Cuma Bapak belum baca anu digoyang-goyangkeun mah. Bapak mah tetep diam istiqomah gitu mantang sapertos kieu. Tos beres nembe diturunkeun. Tos diturunkeun assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Posisina sing lurus ia tetap dada sebagai penghadap kiblat tekeng kieu assalamualaikum warahmatullah. Berarti dada ka ditu posisina sanes ka dieu deui. Padahal eta masih lebet kene kana rukun salat. Assalamualaikum warahmatullah. Berarti ka ditu kiblatna. Tah tos nyerong lepat eta. Dikedahan kumaha? Tos kieu nya tos we posisi dada angger kieu. Terus salam anu digerakkeun nya kepala hungkul. Assalamualaikum warahmatullah. Terus eta kada ditambihannya. Teu kada murilit di kopongkar gitu ban ngali aya teh budak teh. Aya teh eta makmum si A teh. Teu kudu aya ngahajian ningalian makmum. Tos beres nembe ka kiri. Assalamualaikum warahmatullah. Upami ka kanan batal maka henteu sah salatna. Sancan ngalo ka kanan hitut
berarti batal sholatna. Tapi lamun tos di kanan, assalamualaikum warahmatullah, tos kieu hitut, eta masih sah. Jawaban ka kiri mah eta lebetna teh sunatnya. Keun tapi dantong aja kieu lakeun wae can cepasek oge hitut. Hitutkeun we saecan ka melok kiri entong aya kitu nya ngajakeun kitu mah. Terus aya anu kebiasaan rada benten hiji deui nya. Terus karada benten ketika ngangkat tangan dari sujud. Nah, pertama ketika berdirinya ngangkat tangan itu Allahu Akbar. Pas bade ruku itu ngangkat tangan Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Tos gitu, entong ngangkat di tangan pada sujud teh. Allah tantong langsung sujud. Terus dihandap anu diperbolehkeun ngangkat tangan ketika setelah tasahud awalnya, ketika setelah tahiyat awal. Tahiyat pertama. Eta hungkul. Jadi tos rakaat pertama Allahu Akbar tong gitu. Henteu eta mah teh aya anjuranna. Jadi ngangkat tangan teh santos tahiyat awal hungkul. Sakitu panginten kita sedidugikeun mangangkeun si anu dialog sanes-sanes kanten madina waktos anu sanes. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.